Nyai, terus gimana wancikir kana pucuk barudak can dalahar. Terus nganter nu teu damang, Aa. Tah, anu teu damang teh. Kitu tatanggi. Geuning capenya Aa nya nguruskeun nu teu damang teh. Keun Cag wae. incing. Keun wae, Nyai. Nguruskeun batur ameh aegan ibadah urang. Keperihkeun ibadah urang can bener, tutulung ka batur leuwih hade. Terus ayeuna kumaha atuh, Nyai? Kedah rawat jalan, Aa. Keur mah abi teh capek, cag incig. Kedah ngarawat jalan. Atuh tinggal turutkeun cek dokter, Nyai. Da atuh Aa teh kedah kumaha abi? Da kedah dirawat nya jalan teh. Atuh Aa bayangkeun geura. Terus capek abi teh ngarawat dulur cag incig. Ayeuna kudu ngarawat jalan. Sok ku Aa bayangkeun. Kudu ngarawat dulur, kudu ngarawat jalan. Lain kitu atuh, Odah. Dipariksa ka ditu, dipariksa ka ditu teh maksudna mah sabaraha minggu sakali dirawat. Lain kudu ngarawat jalan. Aduh. Ah, selfie yuk. Kali-kali selfie. Sok, sok. Eta saha, Asep? Asep mana? Eta Asep mana ih? Hah? Salingkuh? Asep mana? Ih. Terus eta eta Asep mana atuh? Ya duka tuh depan ieu HP ayah. Punten. Calik ka dieu. Beliau dia sok calik. Astagfirullah. Ih, itu cuman Saalit. Alit kedah kitu tuh. Lah, lah, bau. Bau kieu. Bukan modal. Hah? Modal? Temenan ya. Astagfirullahaladzim. Modal. Ome, ome, ah, ome. Ya, da saalit atuh. Ada tai, ome itu ah. Ome, ah. Gusti, aduh modal. Nyi, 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 pangmawakeun eta, pangmawakeun obeng. Obeng naon, A? Obeng kemang. Obeng kemang? Tuh. Nah, tadi kadinyakeun. Atuh da ama bongana obeng teh sok teu araya. Terus, nah, make dikadinyakeun. Kapan eta teh obeng kemang? Heeh. Sugan we atuh nyeueuran kapan kemang melati sareng kemang eros oge nyeueuran anakan. Eta mah kemang. Duh, itu mah obeng, obeng itu mah obeng. Eh, obeng mah tina beusi, ek anakan kumaha. Ieu mah kemang, lamun kemang kakara. Ieu mah obeng. Naon? Aya 50-an dua teu? 50-an dua? Jangan naon tuh, aya? Ayo. 50-an. Nuhun nya. Eh, nuhun naon? Eta nu 100 na. Nah, ka dibawa tuh. Ari aa ari abi nyarios nu geuran teh. Nuhun. Naon? Abi ek ngiringan les ngojay nya. Ngojay di mana? Itu. Lah atuh les-les teh ngojay, amih naon? Kan amih langsing deui, abi henteu gendut. Gusti. Ya parawan. Lah ulah keun bae. Paus ge nu unggal poe ngojay angel we gede. Amun kitu.